dengekeun ku sia anjing aing mah saukur papatah ka sia anu geus sarukses disebutna kakarek sukses lah nya. Aing ukur papatah hade lamun sia geus sukses anjing hiji ulah somong, ulah asa pang aingna, ulah asa pang loba duitna. Jeung kudu inget sia di saat baheula keur susah nepikeun ka sukses teh sia teh pasti aya babaturan, pasti aya jasa-jasa babaturan. Kudu inget dina hiji waktu lamun sia geus sukses. Kulantaran naon? Anjing lolobana ayeuna loba, jelema sukses sararombong karek sukses lah nya. Sararombong asa pang aingna, asa pang loba duitna. Dar we ayeuna teh jatuh. Goblok. Rek jeung saha ari sia? Hese. Neangan ka pagawean ge susah. Da sia mah teu akur jeung batur. Kulantaran naon hirup mah kudu jeung batur, kudu loba batur teh. Dina hiji waktu urang manggi ka susah, loba nu mantuan. Teu cara sia. Teu cara anu saromong kakarek beunghar. Jadi dina hiji waktu sia ngacuralit, hese mesin laku mah ge arek minta tolong ka saha sia teh. Komo geus kanyahoan sia mah da bedegong, angkuh, asa pang aingna, hese maafnya cek aing sakitu. Omat teh pokona mah kudu jadi pikiran keur sareja karek naraek daun, karek sarukses, ulah somok sakitu we teh aing mah pokona mah. Ulah poho we ngararopi. Da tanpa kopi mah moal seger urang teh nya. Sakitu teh aing mah. Dengkeun papatah ti aing. Bisi ti jeblag sia lain naon aing mah nya sakitu koprok.